ngalongok bon isuk-isuk beak teh acak-acak sapi soak teh kah teu ku monyet ku sapi diacak-acak tapi ka saung-saung deng-dek tihangna disuruh tubrukan meureun atuh tah kanu ngagaduhan sapi perhatosan cangcang sapina ulang ngider ka kebon batur ieu ngarugi gaduhan sapi cangcang sapina tah karuksak ngarugikeun patani batur tah. Wes nyampak deui wae eta sapi Gusti ring. 1 2 3 Hus. Kalah melong teh. Hus hus hus. Cida-cida teuing. Kunculungkeun. Cenah tiga jebur kana parit tah.